Arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyadhhurahu ala dini kulli walau karihal musyrikun walau karihal munafiqun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Pipanya puji kali syukur sumangga urang sami-sami dengan tengah Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah urang sedaya kukodrat kali irodati mantana biasa kumpul ngariu pajongok amprok patu pangerarai di bumina pangasabapura kali ibu suhibul maksa ruang sedaya dinakayan sehat walafiat tekiran serius-serius salajengna sholawat liwasana mugia salamina dilimpahkan kajujuran ruang sedaya Habibana wa Nabiana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalian mugi ngaleler ka para sahabatna, para kulawargina, ka para tabiin miwah tabiatna. Mugi ka urang sadaya mudah-mudahan kening sapati mantenna jaga di yaumul kiamat. Pangersa ais pangamping kubu lembur ya pakuwon Bapak Kepala Desa Citundun yang lebih kehormat miwah sajungjang karawatna pangersa Bapak Kepala Dusun, Bapak Ketua RW, Ketua RT, sepuh bini sepuh, tokoh masyarakat, para alim, para ulama anu sami kesimpulan lebih hormat khusus ka pangersa Bapak kali Ibu Sohibul Maksad anu banget tipe ajrih kalian dipirius kusim kuring separa kanca tipayun tiromongan ngahaturkin wilujeng wongi wilujeng patepang dang sarang sim kuring separa kanca ti likung seni jenggalaman anu dipimpin langsung uki dalam Rusma Wigandi AS anu alamatna di desa Dailuhur kecamatan Dailuhur Kabupaten Cilacap Jawa Tengah saperkawis tirembongan ngatur kenuhun anu saageung-ageung ka pangersa Bapak Sohibul Maksad sakulawargi rumana ku kersaman tena simkuring tiasa magelaran tadi siang kaina wengina sekali deui simkuring separa kanca ngaturkeun nuhun anu saageung-ageungna salajengna hapunten anu kasuhun bok bilih dina ieu garapan hiburan seueur kakirengan kali kalepatan utami tiki dalangku anjing kupilih di negarapan pagelaran tesapuk sarang mamanahan apuntun anu kasuhun salajengna kapihatur dina wengi ieu di rombongan direah-reah kudua ibu jurkawi
Aruka hiji pangersa Ibu Cicih Wasia dibantos anu kadua Neng Susi Susilawati didukung ku Wiraswara Kang Aboy dipilih ku Kancawiyaga ti lingkung seni Jenggala Manik ngaturkeun hiburanana dina wong ieu kapihatur ki dalam sejengah garap jejer carios Aji Sastra Jenda Hayuningrat sumangga urang saksikeun sakumaha kabinang kitan ti ki dalam dina ngoning garap jejer carios mudah-mudahan urang samudayan tiasa nyiar luang tina wayang sasirin sabenyirin kanggo pibekelen urang hirup sadintena sakitu rupina kanggo sanuk-sanuk tirawong salajengna satu acana pagelar dingawitan urang haturkeun lagu bubuka etang-etang pangraja pamunah kabumi lebah di langit lebah di anu kagandengan kuring kusim kuring sapar kancah sanggakeun lagu bubuka kembang gadung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, share, dan subscribe.
Punten cep aib. Ieu aya hareos. Sateu acana sim kuring ngalaksanakeun pagelaran wayang golek dina ieu wengi. Jalaran pun anak Jang Abdul Latif, rumah tangga jajara putra parantos jajara putri, namung anjeunna teh nyuhunkeun kagegelan ti rombongan hoyong dipasihan wayang. Mangga mudah-mudahan we dipasihan wayang ayeuna isukan di mana panjang yuswa tos gaduh putra nanggap deui aki. Beres lah, beres. Mangga kapanganten dihaturanan ka panggung. Bunga hatunya sok. Mangga dihaturanan bilih. Alhamdulillah anak king jimat awaki hidup hayang nanggap wayang tinekanan pamudah-mudahan teu aya halangan harungan itu sinareng ieu ku bapa bade dipasihan hiji wayang jimat namung jimat imamung saukur siloka walahu alam. Eta masa nis urang nu gaduh angin urusan Allah subhanahu wa ta'ala. Ieu wayang jenenganana Bratasena. Bratasena, Brata turuning Pandu, terahing Brata putrana Pandu Dewanata Kusuma. Sareng deui Sena dina lalampahan Bima Bungkus tiasa ngelehkeun gajah anu disebat Gajah Sena. Mudah-mudahan hidup tantangan rintangan anu nyoba lir ibarat beber layar tarik jangkar parahu maju ke tengah lautan omat parahu anu ditunggangan ulah tepi karopoh komok karapuh angguran sing repeh kelawan rapi sangkan rumah tangga sakinah mawadah sareng warohmah. Kalayan iwayang bade dipasihkeun mudah-mudahan janten emutan Bratasena teh jalmi anu jujur ngadek sacekna nila saplasna sacangleuk pageus sagolek pangke nya jeung nyana lain jeung lainna. Bismillahirrahmanirrahim. Ashadu alla ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad Rasulullah. Subhanallah walhamdulillah iwala ilaha illallah wa allahu akbar walillahilham la haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Mangga nyanggakeun. Nah. Sasalaman. Bagere. Hatur nuhun, hatur nuhun, hatur nuhun. Apunten ka sepuh pinu sepuh. Ye mangrupi kagegelan. Teras deui sate acana pagelaran wayang. Bapak hajat saurna. Ibu juru kawi kedah ngibing ai perkawis di sawer sareng henteuna mah eta mah teu langkung ya. Kalayan dina lagu imut manis mangga nyanggakeun wilujeng nonton ka sadayana.